Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, dan syam sunnah tabarruk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Walhamdulillahi daiman bi ni'amihi 'ala khalqihi alladzi jarat bihi al-maqadir bi qudratihi alladzi yukriku awliya'ahu fi biharil ma'arif li wahdatihi wa ahadiyati wassalatu wassalam daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajma'in. Ma'asirul ikhwan wal ahwat dakirin wa dakirat rahimakumullah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal taqum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbunallahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa 'abdi. Amma ba'du. Hadratul Muhtaramin, Ashabal Fadilah, para masai, para mualim, anu rawuh di haplah barokah, wabilaula anu parantos bertibkir acara sohibul awqot, anu parantos ngawaskin ayat-ayat suci Al-Quran, tambi tawassul mangkobah, sohibul wilayah kersana bapak kepala desa, anu sami-sami anjeuna ngadorong ngajiadan kalayan sekaligus memparingkeun rupi-rupi amanahna mutiara-mutiara anu ku Allah diatur kamanten. Atuh direng-rengan anggota kepolisian di pari Kapolres Garut miwah di minta usudur kalresan deui aya di Bandung di Pasir Jati Bapak Ustadz Yusuf samareng-rengan kung jamaah sadayana Bapak Ajengan Samsu anu parantos nyarengan sami di haplang barokah ajeuna sesepuh di wilayah Batu Sumur leres miwah reng-rengan sadayana para masai, mudah-mudahan ku Allah sadayana ngalangkungan difasilitasi ku Al-Mukarramah Mutarom Bapak Haji Iwan Gunawan sebagai sohibul bait, sohibul hajat, sareng teh hajina, sareng sadayana reng-rengan terkait sareng di kedua belah pihak anu sepuh-sepuhna. Mudah-mudahan kum sadayana aya dina bimbingan karunia Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sin barokah hiswana, sin barokah perjuangan mulyana, sin barokah rezekina, dohir sarbatina, kalayan barokah amal solehna, barokah keluargana, anu sakinah mawaddah warohmah, barokah cinta-cinta anu diikrorkeun, anu diintrok, kalayan barokah salam sadayana dunya sareng akhiratna.
cep andel ge sami tos ka intro anu sami-sami memfasilitas ihwan walahwan di sakuruling pungking anu kersane tiap sasi sok ada jadwal khusus di bumi cep andri di bumi Pak Haji Iwan. Insya Allah mudah-mudahan diangken ku guru-guru udah dugi ka Rasulullah Subhanahu wa taala. Insya Allah eta pangten mudah-mudahan doa urang ayeuna pangabul Allah Subhanahu wa taala. Hasallallahu maqsidana wa hawajana min umur dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Perjuangan mulia ieu sadayana anu bakal diabadikeun ku Allah. Salamin eta perjuangan kamulyaan sagala bentuk gerak jeung calikna emutanana hartana tanagana ruang jeung waktosna anu dasarna kalimah la ilaha illallah. Insyaallah janten saksi di hadapan Allah abadi termasuk bapak ibu nurau dihaplah barokah. Insya Allah takdir Allah irodah Allah anu bakal diabadikeun. Nya mata tadi bapakku nyambut anu luar biasa. Raos jadi berarti ulama umarok bersinergi sadayana ge dina amal saleh eta kaabadian Allah diaturkeun. Mudah-mudahan sadaya singkap penak dunia sareng akhirat mah. Dasarna fidaur Rasulullah, fidaur Allah, fidaur Rasulullah. Fidaur Rasulullah, Allah tersahaturkan meh diang yang kodima. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Innal ladhina qalu rabbunallah. Sanyanya najal manu ngauskin ucapkin rabbunallah. Pangeran abdi sadayana gusti Allah. Summa istaqoh, teras istiqoh. Terus jelasnya, fidaur Allah itu sekedar ragu nun diawaskan ku bapak daya di alam angkur sementara ya ta. Di alam angkur serba pasang-pasang selalu berpasang-pasang ayah ngamalkan ayah nuntuh ayah dikir ayah nupokok lah dan parupa berpasang-pasang antara ayah berang ayah putih kuman begitu maka teras ke istiqomah. Oke tos istiqomah tatkala istiqomah tatanan jalu alaihimul malaikat turun malaikat ayeuna geus nuju turun mudah-mudahan amin anu urang teu datang dibuka hijab lamun ku hamba-hamba Allah anu tos inkisah dibuka muka sapatul gaibi dibuka hijab jelas nampak bahkan terlalu nyata akhirat bagi kita kata sahab Syekh Ali Haji Sungai Penyengat anu di Kepulauan Riau anjeunna ge pengamal tariko sekaligus anjeunna raja wae nyepeng karajaanana anjeunna mah disujudkeun demi agama Allah di dunia ieu anjeunna sebagai raja bahkan diikuti ku berbagai rengrengan anjeunna maka sok jararoh para jamaah-jamaah ahli tariko khususna umumna mah jamaah-jamaah umat Islam di Sungai Penyengat. Alhamdulillah pada satu sekali itu kuncena sadayana kasepuhan-kasepuhan anjeuna pas pribadi sekali itu anjeuna nyuhunkeun talqin dikir alhamdulillah sadayana pengurus makom Sungai Penyengat anu aya di Kepulauan Riau parantos talqin dikir. Mung anjeuna ka pungur parantos saura mayoritas talqin dikir nyaeta toriko naksabandiah nanaha kholidiyah nanaha naksabandiah naon wallahu a'lam mung anjeuna hoyong ngiringan
kalayan ngalangkungan toriko kodir yang manak saban dia habis anak saban dia. Alhamdulillah, mudah-mudahan istiqomah sadayana, amin. Nu di mana wae tatanazzalu alaihimul malaikatu, turun malaikat Allah ngabahagiakeun di dunia kene eta nyaahna Allah. Lamun ditawaropong ku kaimanan teu aya lepasna, teu aya lalina nya latina raufna kahambaan iman. Lamun tenggelam dina kaimanan, mana nu lain panyuruh Allah? Maka isin di payunun Allah tatkala karampa kurasa sadayana kamulian di Allah yang manusia. Malaikat diciptakan ku Allah anu imanan makbu ditetapkan ku Allah di bengkok sinema keur manusia deh. Ditugaskan kudu ngadungakeun kamulian keur manusia, kudu ngadungakeun supaya minta ampunan jang manusia, kudu ngadungakeun supaya selamat ulah mempar ka neraka, suduh lempeng ka surga jang manusia. Malaikat-malaikat Allah anu dijamin ku Allah kabul rada. Malaikat ahli langit, ahli aras, bahkan sakurilingan aras, luar biasa. Bari malaikat-malaikat Allah diperintah ku Allah atas lama perintah Allah, Allah tahu ulasiun aranjen. Di dunia kur sementara nyorang ke aranjen, bingung jeng bunga, miskin jeng kaya, sehat jeng kering. Tapi anjen geus netepkeun kayakinan anjen Rabbunallah, pangeran anjen Allah, pangeran urang sadayana Allah. Tetep tong keueung sur malaikat. Lamun keur iman mah urang asan dipuriding. Ting puriding kadang-kadang urang teu karasa ngecelakeun cipanon. Rasa kedah kumaha abdi syukur ka Gusti. Kitu kan dina mana urang. Allah taghafu wala tahzanu, ulah sedih. Ulah sedih. Keur nyorang ka anjeun bingung, ulah sedih. Hiji di dunia keur sakaratnya ulah keueung, ulah sieun, ta eta hebatna karunia Allah. Ulah keueung, ulah sieun, kami siap ngajemput kitu. Bahkan ye bisi anjeun keueung jeung sieun kitu, cik ilustrasi bahasa manusia mah. Allah tahafu wa la tahzanu, bahkan wa absiru bil jannati allati kuntum tu'an. Jeung kudu barumah bahkan aranjeun tuh ku surga terus dijanjikeun keur aranjeun. Keur urang Manunjaya, amin. Keur orang Cihaur, amin. Keur orang Garut, orang Bandung, orang Tasik. Sadayana sakulimbung kina. Da anjeun mah iman, iman lagi diperintah ku Allah. Jeung anjeun teh dikir, dikir lagi kersaning Allah. La ilaha illallah. Maka jadi kekuatan kayakinan. Integritas urang nu butuh karasa we butuh ku Allah nikmat kasukuran pak nikmat nu ti kamari tatkala rembayna cai mata na langsa ret kalakuan anu ketos kalangkung ku urang ngan cipruk ku noda jeung dosa karasa rembas cai mata nu eta jadi ampunan, amin. Murahna sakabeh dosa teras teu aya pak dina seratan malaikat rokib atin dina bagian pencatat kaawananan terhapus digentos rupah dia ya Allah kadinya. Maka tatkala tos dugi kadinya rasa hamba mayun ka Allah, setan ngalagedai pak soak berat kieu mah lamun empo jalma geus tuluy nyandar ka Allah kuring kumaha ngabebenyokeunana. Dibebejokeun ku harta, dibebejokeun ku jabatan, dibebejokeun ku ilmu, dibebejokeun ku kekuatan, dibebejokeun ku rupa alus, cantik dan tampan, tapi manehna tetep bersimpuh di hadapan Allah ku keyakinan jeung keikhlasanna. Lemah setan, berat. Maka nu tadina, naon da memang setan ngagodana supaya ulah dikir. Supaya ulah dikir hamba rekayasa lewat tangan-tangan pasukanan. Kadzalika nyakitu kan mangrupa-rupa rupa-rupa tipu daya setan sangkan manusia ulah dikir teras hatta yakula iblis la'aqudanna lahum siratal mustaqim
bener-bener kaula rek ngahalangan, rek nyegat sangkan jalmi-jalmi ulah naon lumpat lempang jalan sirotol sirotokal mustaqim jalan ulempeng jalan anu lempeng naon jalan ulempeng torikol mustaqim jalan ulempeng torikol mustaqim torikoh jalan sirot jalan sabil jalan jadi bersinergi sadayana sirotokal mustaqim. Maka teweleh urang dina ngaos jantenkeun rukun kauli dina tepan Fatihah aya kan ihdinas siratal mustaqim tariqona tariqal mustaqim. Maka dinulna ge dinul Islam eta sadayana ta setan teh ulah kadinya manusia anu lempeng teh naon nu sagala gerak jeung calikna praktek ibadah mahdoh atawa nepi goer mahdohna Allah tujuanna. Allah dasar, Allah nu ngadorong jadikan keyakinan dirina. Maka solawat nage para ulama toriko ngadamel solawat toriko untuk biasa. Mudah-mudahan. La udanna lakum siratal mustaqim summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an samairihim. Tuluy bener-bener kaula rek kadatangan manusia. Rek ngahalangan manusia. Ti hareup, ti tukang, ti katuhu, ti kencawan ngepu. Untung Kanjeng Nabi aing bocoran. Bocor Pak, ka Kanjeng Nabi bocoran iblis ge. Ngalagenda akhirna buka rahasia. Kumaha? Suruh Kanjeng Nabi, "Adnu sayatinakum biqauli la ilaha illallah." So, sina beuraten iblis teh, sina ripuheun iblis teh, bentengan aranjeun kabeh dina godaan-godaan setan anu datang di payun, di pengker, di katuhu, di kecar. Kunaon? Ku ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seueur ayat nusantara. Bahkan sewaktu dibubungan ku malaikat surga bagian anjeun. Maka tah kalajal di keur sakarat kadang-kadang dilalajokeun pan. Pibalikeun urang, balikeun manusia. Ret turaka ret ieu surga. Siga mah moal urang padahal bakal jeung keur ngeureuyeuh deui leres. Keur ngeureuyeuh padahal keur ngurangan sehebat apapun kekuatan urang. Keur ngurangan keur ngeureuyeuh. Rasa teh moal we kumaha dibere kabungan dibere itu ieu mah wah rek sabaraha ribu taun deui perasaan leres padahal keur ngeureuyeuh uy nu ayeuna teu cineten teu ari ku balas punten permios teras amitan dumeuhus kadat nu kagungan lamun ruhna eling ka Gusti. Jadi tarik punten dumeus kana kagungan. Lamun lali kana kagungan. Ratusan tahun, ribuan tahun, miliaran tahun bersama gelombang lautan. Ribuan tahun bersama angin malam, angin siang, can balik Pak, can balik ka Allah. Rek balik nairaha. Allahu a'lam. Kitu suruh safari pamenang ulama-ulama tasawuf dan lebih kasihan ku jalmi-jalmi anu iman ka Allah mah ngalangkungan diajar zikir thariqah teh sok sieun uih nyalahan leres hayang uih kadat nu kagungan walaupun cipruk noda jeung dosa ge ari nyarande mah urang teh meureun aya sugan jeung meureun henteu poos teuing aya teuneuna aya urang anu urang diharep-harepkeun teh wajar da melak melak suuk melak kacang melak buah wajar ngarep-ngarep jeung aya teh melak teh sareang ari hakikatna beda paparintian jeung sagala-galana tapi lamun teu melak rek kumaha dagoanana urang mata man lan yajra fi hadi lam yasud fil akhirati nya teu melak mah di dunyana rek kumaha panena di akhirat.
Nah, maka dikirna oke ini pelakeun ngalangkungan metode toriko. La ilaha illallah. Singkat calana tuwi ka akhir hayat urang. Amin. Mangka na akhiru kalamihi la ilaha illallah. Dah walal jannah. Mudah-mudahan akhir ucapan urang, akhir ucapan urang rek hapranyud urang pas terakhir uih ka Allah. Duh sakabe dosa dihampura ari uih ka Allah. Rahmat Allah anu kekal jeung abadi deui dihaturkeun ka hamba. Ladang teu panasaran, ladang capek gawe. Sagala rupa nu dikerahkeun, ngalergi dulu ngulon ngetan da keur jagjag anjeunna make mobil rek leumpang, rek make motor, rek mulu manak iban ka Garut, rek mulu manak iban ka Suryalaya, ka Pamijahan, ka Manunjaya, ka ditu ka dieu. Narumasakeun diri diatur ku Allah, dicekap ku Allah, ikhtiarna ge wi di Allah, urang bisa ikhtiarna ge nuhun Gusti da disehatkeun urangna, kan ari urang teu sehat mah teu tiasa kitu ieuna, teu aya walaka aya. Gaduh kahoyongna ge ti anjeunna. Ciri normal urang sebagai manusia keur hirupna. Beuri batur ge loba, kuluyuan di jalan. Kersaning Allah teu dipasihan damang. Tekaraos nikmatna ikhtiar, tekaraos nikmatna berjalan ngaler ngidul ngulon ngetan, maka nuhun. Ta eta teh muka Pak, kudikir. Kudikir muka rasa-rasa nu eta. Dina jiwa bapa teh. Dina latipah-latipah bapa. Anu akhirna narekam bae ka sakul bingbungking, ti luhur sausap rambut dugi ka handap sausap dampal. Tos kasinaran ku cahaya makrifat ka Allah bikuati dikrilah maka dinamian we. Nah, tos kakuriling kaputer sadayana ku latifatul qalbi. Caang kana latifatul ruh, caang kana latifatul sirri, caang kana latifatul hobi. Di dieu sumberna latifatul ahban meusianana ilmu yakin ego yakin hakul yakin nerekap deui caang kana latifatul nafsi tembus kana sumsum barung sagalana darah daging eusi ku dikullah dinamnya tos pinuh latifatul qalamna mah eta hamba disebat we dina kitab ieu miftahu surur karya Syekh Ahmad Soibul Wafatanjul Arifin Sultanut Dzikri rajana eling ka Allah bihaqqi la ilaha illallah eta lebet ka sawarga amal urang 30 tahun 70 tahun Gusti loba poho Gusti bahkan seueur keneh salah dibanding saleh tapi ari karunia Gusti nu teu aya watu suangna maka nu Gusti abdi diimankeun da mam aku eueut aku tapi loba batur nu armam eueut berbagai kakayaan segala rupa aya buru dijuru buru dipanto sanes sanes urang ngangkeun urang tiasa. Tapi ieu karunia Gusti ka urang dihaturkeun. Rek kana itu muga Gusti ngahaturkeun deui ka hamba-hamba Gusti nun jauh di sana. Dari papar ka mana deui sapanggulihan. Lamun bapa keur bingung, lamun bapa mangih ka soak, lamun bapa mangih ka keung, ibu mangih ka keung, mangih ka sieun teu aya watos wangena saperti bapa ibu. Naon? Titik terakhir mah urang secara syariat mangih ka sieun misal bapa sesuatu misalnya ke naik pesawat oh maun spontanitas bapak tak kalah didinya mages teguna inget ka itu inget ka iya itu ka mana ge didinya mah rekat akabe ngucapkan Allahu Akbar laras la ilaha penyerahan total nanam cik bahasa orang syariat mah teu kaji ari nu akhir anjeun teu gawe heula mah kitu. Matak saya kene gawe ayeuna mudah-mudahan. Jadi spontanitasna bener-bener berdasarkan integritas, dorongan rasa nu aya dina jiwa bapa. Akhirna bahasa nu dorong ku rasa. Nah, didinya. Maka tatkala terakhir urang bari uih ka ditu teh kasaha anjeun. Leres pa didinya sok. Tah awas dan dua pasang panyakitna ge dua aya panyakit dohir aya panyakit batin. Panyakit dohir bisul cenah wah loba terus wah geumpeur urang aduh alah kaditu ka dieu ridho urang abiayaan
nepi ka puluhan juta, sapalih bahkan ratusan juta ngabelaan dohir. Kakeset teh ati tajong teh bisul. Eta teh banyak dohir. Ari pamancet panyakit batin kadang-kadang kaluli-uli. Padahal panyakit dohir nu eta mah insyaallah panyakit cenang nu aya ka dina bapa moal nganteurkeun ka neraka. Leres diubahna. Tapi panyakit batin lu diantep dina bapa eta geuheul wae ka batur. Beda sautak sautik, bahkan muncullah yang hasud supaya leuhit nikmat batur. Panyakit eta teh tapi rasa cager eta mah. Bahkan teu betah lamun teu diobrolkeun deui ka batur. Leres. Kalau beki murokab atuh tuh leuwih numpuk panyakit eta teh jadi we hasud. Nya dilanceuk jeung dolim eta mah. Geus hasud dolim ka ditu mah. Germitnah deui. Teu paru ngaho beak. Jadi ngutek ieu panangan teh ngaho terus. Mere berita anu awon keur batur. Teu puas batur meunang kabungan. Tu acan dina naon tah? Ha eta panyakit batin. Eta mah bakal nganteurkeun ka neraka. Lamun teu taubat, lamun teu balik taubat, balik ka Allah nu gaduhna. Taubat sareng hak adami atuh nyuhunkeun hampura mun pangaya kene. Kumaha tos ngampunkeun hanya kal ka bina-bina, ari eling ka Allah mah ngalantunkeun lisan bapa. Allahumma gfirli walahu. Allahumma gfirli gusti, muga gusti ngampura dosa abdi, sareng dosa ku abdi didoli. Sareng dosa itu jalmi anu ku abdi dipitna. Mana tos nyerahkeun kita mah ka Allah. Ngan mudah-mudahan ulah kan ngantosan geula maot teh itu minta doa na maning ayeuna. Leres. La ilaha maning ayeuna. Mantap. Talqin teh pandangan ilmu. Tasawuf tariqah mah ayeuna. Lakinu. Maot tanggung. Bila ilaha ayeuna. Di mana hal? Poho loba teh ayeuna urang teh eling saeutik teh ayeuna minengna mata kapital teh ayeuna. Aya nungke maksana karena istiqbal da bakal maot nya bakal ditalkin ku kabeh rame-rame di dinya nya eta ge sae teh awon dipapatahan ramang-ramang kadela la ilaha kabeh so mang emun lila cik saparina teh sok atuh bongkolongan cok anu kitu bongkolongan enggak tahu setelah keemut nikah itu baik salitas so insya Allah putra yang hincu itu ini maya itu mang maya tapi nah hati nama kan aing rek ngatur tanah nage kayak gue trek balik mah tak kau rugi bakal tembus nuk itu kena runa lain kalau pun salim kajian mama tahan la ilaha illallah dah hati nak punya rencana eta malaikat mangan bobodok jik man agak waktu nak cung kendang bayi aduh terburus la ilaha. Nah, itu teh fenomena yang kadang-kadang terjadi. Sabab manusia mah teu pisah jeung nafsuna kitu. Mamantahan geumat atuh geus dari arek meger. Naun billahi min. Nah, nalkin itu adalah yang keluar dari min afwahil am. Keluar tina lamean secara kaumuman. Nafsuna teu ada ningkah, marengan. Maka jadilah ini. Tapi lamun jalmi-jalmi nuju eling teras eta jalmi sok eling ka Allah teras eling bade uihna bapa nyucapkeun sae ka bina-bina tapi utakna bapa oge ngartieun ruh nu itu teh pa anu sok ngelingan jantung bapa kan tuurna kana naon mah ngan mana bapa nyucapkeun di sakantan sok la ilaha sampai ada salira matosna kadang-kadang ngareret pak ngareret unggeuk paham terus bingung unggeuk dan terus bade nyeepan kan aduh terakhir mah deui ngucapkeun kapanan tanagana dicana kudratna kawasana ge dicana sur Imam Ghazali sagala-galana dicana kecuali ilmuna jeung hayatna nu rek diabadikeun tatkala ilmuna nu disumujudkeun ka Allah jeung hayatna hirupna anu eta kahirupan ruhna teu oleh madep ka Allah eta mah mali maotan teras banget ka ditu
Mudah-mudahan abi bapak ibu saleh uli husnul khatimah. Amin. Bihak la ilaha ulah tidak ada pager. Berat tidak ada. Keur sakarot. Sakarat. Naon sakarot? Weureuk. Keur weureuk kitu dipapatahan bari babari ku kasieun ku kamela. Sieun ningalkeun kebon aung, sieun ningalkeun sawah, sieun ningalkeun anak injuk kumaha engke usahana kasabna sakala rupa. Pakiku. Weureuk lep deui teu inget ka ditu ka dieu. Papatahan nu mah matahanana nerek nyokot sawahna. Nu mah matahanana rek nyokot ieu kan riweuh pabariut. Itu mana nu aslina. Sok ruhna ti ayeuna keneh hirupkeun. Ngarah teu kageuteun naik balikna. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Balik ka ditu. Anu akhirna surah Allah dina Al-Qur'an. Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Teu manfaat hartana, anakna, incuna, tatangana, kabehanna urang manfaat. Sagala rupa perkara nu aya di diri manehna kecuali manfaat manyaeta jalma nu datang ka Allah bari mawa hate salamet. Datangna ka Allah mawa hate salamet, atuh salatna ge kudu salamet, puasana ge kudu salamet, ngadoana ge kudu salamet, atuh zakatna ge kudu salamet, sedekah jariahna ge kudu salamet, aktivitas sehariana ge kudu salamet. Kumaha sedekah kudu salamet ari tugas hirup urang lain keur waktu sakarat tungkul. Tugas hirup urang teh kudu ibadah keur jagjag keur geuri. Tugas hirup urang teh kudu ibadah keur bungah keur susah. Tugas hirup urang teh kudu ibadah keur miskin keur kaya. Rabul deui tantangan godaan, zaman semakin menghebat menggemerlap. Kawalahan Pak teu gaduh dikir. Boga dikir ge lamun urangna tuluy ngaku dikir bisa mah anger jadi obsen. Leres. Jadi dikirna lain diaku ku urang-urang. Dikir ieu teh karunia Gusti Allah. Nuhun Gusti dikirkeun sungguh. Pantang insyaallah lamun dikir tos ngarasakeun dirinya maka insyaallah walaupun aya tersan kana aya resep. Rupi-rupi. Kana amalan-amalan bapa. Tapi aya bapa tos rugi mah mana keyakinanana ka tauhidanana. Abi bapa sadayana didinya mudah-mudahan didinya amin. Akhirna teu biarkan. Naon da? Nu ngewa nu kitu ge kur sementara mualilah Bandungan teh ku urang jalma nu ngewa baheula teh kieu-kieu aya sejarahna jalma nu resep dikir tuluy baheula teh matak aya silsilahna aya sejarahna teh buntung rek milu ka mana rek milu ka nu ngewa rek milu ka nu resep milu ka nu ngewa bakal maot angker milu ka nu resep bakal maot ah maning milu ka nu resep mudah-mudahan amin naon ek dikir bapak, mangga da maut mah bakal. Teu dikir mangga teu langkung. Da anger maut mah bakal, maning dikir bageur la ilaha maning dikir, maning dikir. Dikir Allah nyalira 400 midaukeun pat guruni atkur sok karel ka kaul. Atkur gun ka kaul lagi eling ka anjeun. Lin hayang surga anjeun teh. Sok abus ka surga kan kade poho obsen. Rasa aing hebat nu kuat nu sagala-galana nu bisa moal mah dihapuskeun salagi ngaku nu maneh da eta sadayana ge nu Allah diri anjeun oge jeung musik malik lagi ku Allah ti Allah leres ti mana kan pidau Allah wallahu khalaqakum Allah anu nyiptakeun aranjeun sadayana wa mata malun sareng naon nu digawe pigamel ku anjeun badan raga anjeun ruku sujud hakikat nama eta kersaning Allah. Tuluy muncul dikir hate anjeun eling ka Allah. Eta ge damel Allah. Tuluy rasa ikhlas. Tuluy musahada. Tuluy muruqobah. Eta ge damel Allah. Hakikat ieu mah puntennya. Ngarah bersih tauhid. Ka Allah leumpangna teras. Ngeunah kunaon akang mah tak rugi ka dinya. Da pabaliutna jelma teh. Masih keneh tatajong dudumpak sisiku teh. Rek para naon baik, rek para pengusaha, rek para alim ulama, rek para kiai, rek para pejabat, rek para konglomerat, rek para naon, kusaha hate can nepi rasana nu eta. Boga rasa urang aku, nu urang,
maka pabariut tingkasieuna. Lamun hate geus di dinya rasa ku Allah, lakal kullu, bikal kullu, ilaikal kullu, minkal kullu, wa kullu kulli bi rahmatika ya arhama. Nah, lamun geus rasa ku Allah sagala-galangan, pangsa bagus. Ek naon? Era takabur. Ek naon? Era ujung. Ngaku rasa aing hebat, rasa aing kuat. Dalam mentului poho kalau rasa di aku mah anger offset pak, offset mah peletuk ngaku hebat, udah gini kayak itu kan dia teh, karena aku capek bihaki la ilaha, mudah-mudahan lain abi tuh sugi kadinya yang menerang kita sebaringan, mudah-mudahan ku Allah paparinkan manfaatna ke abi ke bapak ibu saya, amin. Eh saya sugi kadinya rasa ngaku wahai lantas ke rumah tangga pemajikan ngahreng gitu ya dan kehul angker leres lalu naik tamat sama ripat antep teken hitung-hitung radio kurtut leres terus kuat ya can can paling kuat 5 menit leres 10 menit karena yang memalan solusinya mana? Solusinya balik kau la ilaha ibu-ibu digelenang ku suami ah 10 menit maka itu wah segala rupa terus beres eta kawalahan segala rupa tajong nutup bukannya sawungkul ditampilingan ke lomari ditajong ngomong nang meli ngumpul-ngumpul TV bebet ke leres kabe eta teh balukar naun balukar di jero nafsu kawalahan tekuat tah eta teh panyawat eta mah teu nunggu pingkeun tuh nyarios aya sadera leres. Nah, mata kurang sasarengan ya dia. Amin. Amin. La ilaha. Mudah-mudahan. Kabungkur sahabat. Dengan roh sahabat Rasulullah Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Istiqwa kuri teh pamajikan. Sautak sabetikan dicarekan di pongplong wae. Kali buka dia. Ekwa wartos ah ka Amirul Mukminin kedah kumaha abdi. Tos terus bade dongkap ka Amirul Mukminin ka Sayyidina Umar. Aya 5 meter dengan ka bumi koto. Wah, Pak, nu ka kuping. Eta bonjo Sina Umar asa leuwih ti pamajikan aing. Luar biasa, ngahan tuh. Terus itu aing ka mana kuring? Geus ari ge mereka balik deui. Geuning leuwih ti pamajikan kuring. Tah milih menakan kitu ulah kadenya. Ulah sok ngahukuman calakina tuluy pedah nu pamajikan anak gede amak. Ulah ngahukuman pamajikan lalakina gede amak. Calik heula saimbangkeun heula. Leres. Nah, gitu. Bihaqi la ilaha da Kanjeng Nabi geun janten Nabi janten Rasulna mah Kanjeng Nabi Muhammad. Ngan peda ta'addub tata kerama umil mukminin salina Siti Sophia, Jenna, Siti no, Siti Sauda, terus di Siti Khadijah, Siti Sade, istri-istri Rasul sadayana Aisyah, eta mah umul mukminin ta'dim wa takrim. Di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya wajar eta sadayana. Urang nu sama der urang hoyong ningali diajar toriko, diajar tasawuf di saal. Bade angkat ka surga layak. Wah, geuning mega madrasahna geuning mega geuna. Mal baik ah, lain ya mah. Lain wali Allah. Kitu sok aya jalan kitu. Karena apa dia memponis begitu? Karena apa yang dilihat itu dia itu sedang bergejolak cinta dunia. Jadi ngahukumanna teh naon nu aya dina jiwana. Padahal jiwana nu keur hubung dunia ditentangkeun ka batur. Padahal beda dunia nu dongkap ka anjeunna jeung dunia nu rongkap ka sebagai sayyidul mursyid, ka wali Allah. Atuh, jadi salah itu moal ka penak-penak. Leres, Pak. So, padahal subjantina teh acan ka penak. Dap kapiheulaan ku keukeul di kamarina can dicageur kalah balik atuh teu cageur-cageur leres la ilaha ari saya sultan kumaha dunya napa milih nyangki ulama-ulama tasawuf teh butiti saya sultan 10 hektar masihan sedekah infakna teh ka Mesir kan Mesir saya sultan kan di Baghdad ari imam sajili wow wah pengiringna, pengawalna, nyana konci jeung kakayaanna hese lah nerangkeunana triliunan mun aya. Jadi kitu geuning. Beda ngan. Beda
beda na teh naon ari entos Allah ridho ngaleutkeun sagala perkara ka anjeunna. Da anjeunna mah teu digenggam ku kakayaan teu digenggam ku naon, lepas weruhna ka Allah. Mudah-mudahan urang oge diwaris saperti saranjeunna. Amin. Ya, salam agung kepada Allah Bapa. Allahumma ja'al dunya fi aidina, mudah-mudahan Gusti ke dunia kana tangan genggaman abdi sadaya. Teuteung. Tapi waktu alfiqul bina, tapi Gusti mudah-mudahan ulah dunia anu matak nyapekeun hate abdi sadaya, nyangsarakeun abdi sadaya, dunia jeung akhirat panjadi silaka. Mudah-mudahan sabab pidawa Gusti, wa mal hayatud dunya illa mataul. Ya bener, kanyang pecahnya na kehidupan dunia teh kadang-kadang jadi tipuan. Itu mudah-mudahan jadi tipuan. Urang teh hayang duniaan matak nyilangkeun we dunia jeung akhirat. Amin. Meuli kemang keur ngahias di naon? Di imah. Da lu dipikir-pikir mah nyampe ger kudu ngalongokan terus saya. Kudu itu ieu. Meuli deui urang naon tipi ger ditempuan deui. Codet saeutik hate teh waduh. Heuna bongana loba. Cicing lamun urang geus boga itu boga icar. Da dirorod ku gangguan boga motor bocek caeutik oge. Ribeuh di hate teh. Jadi loba kamelang. Loba dibere loba kamelang. Da hatena teu boga pangbalikan. Atuh jadi nyiksa lamun kitu. Lain berarti urang ulah aya kamelang sanes dina hartos, dina hartos. Semakin banyak membeli ini, membeli itu, semakin loba ribet hate. Laras pak, sok loba ribet. Meli ieu, meli itu. Mata baru karena leungit motor bapak ngahuwul harga menang. Lain ka bapak ieu jadi mangga bapak teh bahasa we. Leres. Kunaon ngahuleum? Kunaon sedih? Sedih bapak teh nya sedih atuh harga motor puluhan juta. Leres. Sedih ngahuleung lagi sabaraha minggu urang. Leres. Kunaon bapak mentak ngahuleung? Geuning aya ka kuping di desa belah ditu sami ical motor. Milu sedih bapak teh. Henteu ngan ari biasa diplomat mah oh kitu irah duduh teuing karunya kitu leres aya secara biasa umum tapi henteu sedih parna saperti nu bapa. Kunaon bapa make sedih? Kunaon ibu make sedih? Teu aya HP, teu aya motor, misalna ical sabab eta HP, eta motor geus merasakan milik ibu. Leres. Teu rela dicopot. Sumu mah sedih leres da ieu mah nu urang nya tadi dinya lain teu kenging nya sareh teu kenging mangga yeun saha mah abi mangga wae ieu mah lamun di jeroan lamun di jeroan ku ahli kasab kitu nya ngaku teu ngariweukeun leres mata loba sisi kudu dumpak ngabelaan diri da dikompa ku syahwat di jero kudu kieu tok mata. Ah, rek sholat duha kita tulus. Da sieun kaberangan ka mana? Sieun kaberangan ka kebon, sieun kaberangan ka kantor, sieun kaberangan lain. Padahal 5 menit selisihna. Kunaon teh wani sholat duha? Iya kan bisi ka panulian. Padahal solusi menurut agama duha heula paksakeun. Geus punguh bakal kaberangan mani duha. Sugan kabeneran dunungan can datang akhirna. Geuning aya hikmahna teh geuning teu nu rek mendorong lagi can datang alhamdulillah. So, tapi kalau mah penting page. Teras solusi itu. Jadi lamun urang aya kabingung, naha manakib ieu teh naha anu cokot manakib. Amin. Sabab di jeroan dikerullah. Amin. La ilaha atoh. Ari urang mah nyokot nu ieu jadi teu eureun-eureun bingungna. Leres. Matak seperti urang minjem duit ka perbankan, tuluy hayang nutup deui, nanginjem deui, tuluy salila nanguntuy pasti wit-wit lutung. Jadi lila solusina teh. Leres. Coba niat, lamun urang geus puguh ka kepung dieu mah calikeula sok salat ka Allah subhanahu. Tos salat minimal aya reda, Gusti Nabi mah terus berupaya segala kala. Tapi tapi na hate, tawakal ka Allah. Insyaallah solusi aya, mulai tenang. Nu kadua aya we kieu solusi tiap. Tapi ulah jadi tujuan mutlak kadinya kejadi deui di paranormal. Jadi dikepung. Matak atuh lamun kitu kumaha nya silitanyakeun. Matak diajar tarekat tetep kudu aya pembimbing. Diajar ngaos kudu aya pembimbing. Diajar naon-naon kudu aya pembimbing. Leres, Pak?
sok papa maca Quran teh pembimbing ah dibaca ah ngaco pak teh buku pajak ponok mah leres tapi ini pembimbing mah abang a jeng a wae geus beda kan ari sikur pembimbing teh teh hamzah ieu teh alif a tuluy aing kumaha aing kumaha a kan gitu a alhamdulillahi rabbil alamin salah alhamdulillahi rabbil alamin sur pembimbing ah kitu we duka di pas pisan mah Allah nu gaduhna ngan sur pembimbing mah kitu insyaallah diajar ngaji toriko ah urang mah teu kudu make pembimbing-pembimbing entos langsung mursidna Allah aya pa toriko kitu aya aya bilih mun aya toriko tanpa pembimbing manusia aya nganu teu kalebet kana mutabaroh pa teu kalebet anu mutabaroh jadi masurna nyentos eta wallahu a'lam hakikatna maka offset ka dituna jadi membuang syariat ka dituna paurna teh ari urang mah ti guru agungna ti sesultan aulia awas batas-batas sara aya kan nya awas pelihara batas-batas sara so nah hate mah kabeh ge no khairihi wasarihi minallahi ta'ala kuat dina jiwa mah nganari nah syariat mah urang berupaya ya nu awon-awon nu awon jadi bahasakeun ka Allah awonna da urang uningna sagala-galana ti Allah ka Allah tapi teu dibahasakeun di sana ka Allah ari kawon mah dina nafsu abdi we nafsu-nafsu papada hamba kitu eta taatu tata krama maka aplah bahagia eta jelema ngarti kana makom ka pangeranana da Allah mah otoritasna kekal abadi teu tiasa ku urang kana-kana mah di hakikat urang kontrasa jadi Allah ya Allah jadi mangga ieu jadi kuruk ieu kuruk ieu cicing eta mah hak Allah ngan sakali-kali di mana Allah ngeresakeun mah najalikeun ka anjeun mangga ulah seakan-akan anjeun sekaligus rasa jeung Allah balada Allah da anjeun mah makhluk kartos la ilaha dari geus ku kayakinan geus teu leumarek amalan mana-mana hate na mah mata Allah mah rahman rek agama naon rek bacaan naon dina rahman Allah mah nyaah Allah dikompetisikeun dikumaha dikumaha ge nyaah deudeuh kana kumaha kumaha ge nyaah kayakinanana tetep di eta tah cing nepi ka parat lamun kurusuk nepi di dinya rahman jeung rahimna henteu dijadikeun akhlak hamba takut terjebak maka teras nya perang Badar kenging ku kaum muslimin dipimpin ku Rasulullah perang Uhud kekalahan tapi dari geus iman yang nyantel mah kekalahan eta lain berarti kehinaan kekalahan eta lain berarti umat Islam anu dipimpin ku Kanjeng Nabi dina harti hina sami kekalahan eta geuna kemuliaan naon kan syahid ari kasahid ka itu naon bebas teh ya pertanyaan mungkar nakir ya Allah hayang syahid tapi sare terus leres mung sholat, mung zakat, mung haji, hayo we kayakinan eta ikuhit. Mungeun pengajian maka ditu ka dieu teh, eta ngaranna muhaqqo. Mudah-mudahan. Nauzu billahi min la ilaha jadi ngaprak. Matak tetep kana kagungan. Matak saur Abu Nah, saur Wahab Asharoni mah walau takalapa sing adu belajar ge offset, teu make pembimbing. Offset, moal bener ngapruk ka dituna. Sabab logika yang berperannya anu ngompana nafsu teu karasa dina dirina mata wer ngobrol takeun tong kaget mana di seorang hamba Allah di pasian kena ngabing bima keuneu sing kia sok rupi-rupi kan datang wer lalakon ilmu ieu wer anter sinamuna engke geus puaseun itu legedah ari aing teh ngaprak kumpul ngobrol teh la ilaha ai tukang musuk malah kawan musuk kena eta ge ilmu Allah. Ai tukang catur ngomongkeun bae hal nipu anu meunang meureun. Da meunang nipu dina ilmu catur. Teu meunang nipu dina ilmu syariat agama Allah mah ngan meunang nipu. Bisa palsu dihargai Bu? Bisa. Pasang gigi palsu boleh.
Tapi teu meunang awas rek masukkeun BPKB mah. Rek masukkeun SNK mah ngan bisi aya nu nanya. Teu setiap anu palsu goreng, aya anu palsu bener, nyata gigi palsu. Dina ilmu fikih antara tai tataian. Lon antel kana badan atawa kana pakaian atawa kana tempat anu dipake salat urang batal. Tapi itu setiap tai sing paham. Naon? Anu kira mal batal kana pakaian kana badan tai ra gaji. Beres. La ilaha batal eta mah. Dilire saeutik-saeutik milih ka jembah kaya tadi. Kada gaduh pembimbing. Lamun teu gaduh pembimbing dina harti eta nyebut tai ra gaji. Teu meunang sakuta taian, teu meunang wah bingung. Tah tai teh teu tai kabeh mata kulu. Nah, seperti na kulu bid'ah. Nah, setiap bid'ah pinar ka dituna. Henteu teh seperti tai. Tai teh teu kabeh najis. Eta tai ra gaji albiso teh ra gaji kanuman henteu teu najis, Pak. Bihaqi la ilaha geura eta mah geureuna. Nah, kitu. Jadi sok seueur anu jaroh make menyan itu ieu bisi menakan. Meunang dibakar menyan, kenging. Dibakar menyan. Dahin mangeran ka menyan nu ngabakar menyan. Nakeun bae. Teu doraka henteu. Ari ngaduruk menyan mah ngan lamun dikolek doraka. Karena sabab yakin bakal weureuh. Loba teuing menyan kolokna. Leres. Teu meunang ari dikolek mah. Mangga bari dibidahkeun ge eta mah. Leres. Ngan ari dibakar mah keun bae. Asal luseung. Geuning kitu mah bau hapeuk cik urang bau hapeuk. Tanya ka nu meuleumna. Ari cik nu meuleumna seungit nya geus saya hukum jang manehna mah seungit. La ilaha illallah. Jengkol makruh, peuteuy makruh. Makruh lamun urang dahar sorangan, batur teu dalahan. Ari kabeh dakar jengkol mah jadi makruh. Tartos. Tartos abis ieu bingung teuing. La ilaha illallah. Hayang ulah makruh dahar jengkol bareng jeung sok dalahan. Nah, itu dalahar jengkol. Tah. Karena rokok itu ya ge geus ribeuh we. Terang apik teuing gitu. Nah, jadi monis ka batur. Ning ngarokok kene. Ngaji teu kuring. Ya ribeuh. Mikiran amal batur ku dirina ilmu anu kapanggih ku dirina. Susah perkara anu teu matak nyata dan batur teu matak kagoringkeun batur dihukuman we salah. Jadi fitnah ka ditu. Eta teh naon? Lamun ditaliti nusanya-nya nah, jerona keur poho ka Allah sabab hayang meunang wae sorangan kartos akhirna mudahana miminyakan hirupna maca Quran terus beres Quran ai aos kan ari jalmi-jalmi nu berakidah sunah wal jamaah nyerepkeun hatena sumurambah kana bayahna rasa cinta ka Allah sareng ka Rasulna ieu teh kalamullah beres di aos bade saayat dua ayat kantenan sajun dua jun baru dibarengan ku rasa cinta kan leres tapi cik nu teu pahameun rasa nu eta mah no, tidak ada dari Rasulna bid'ah itu bid'ah kumaha sok bere tan ngomong kitu teh duit sabaraha 200 juta amplopan ieu pulan di anu leres ari Quran ieu linjang kasalametan jang urang leres aya Pak nu nerangkeun dina YouTube naon dikir Oh, mana tu bawang tu tidak ada makna itu. Nah, ini nah jadi wartoskan. Tidak ada makna. Mana cendera datang bapak. Nau nayo ini betul. Nyakin baik betul arti. Tapi lu paham karena mana Allah itu ismu dan yang memiliki semua sifat kesempurnaan. Tak kala kita menyebut nama Allah takdiran anak. Ya Allah. Lamun Allah ismunya berarti nahimpun sabadaina asma berarti anjeun keur mangakui ya Rahman ya Rahim ya Kudus ya Salam ya Mukmin kabeh sifat-sifat kasampuran Allah aya dina ismunya kantenan disimpen dina kolbun dia lo suci hamba sareng Allah karta bid'ah hari surga kanjeng Nabi kumaha latakumu satu ala wajhil ardi mayyakulu Allah latakumu satu ala wajhil ardi mayyakulu la ilaha kan aya hadisna ge ke nu geus kapiheulaan ku ngewa mah bid'ah
bid'ah, oh tidak apa-apa. Gitu. Kapangeran wae ulah nyembuh. Kumaha ieu jelema? Bapak keur kuliah, ibu nuju kuliah. Dina kuliah bapak sabaraha dosen. Bahkan murid rengan bapak, kelas, kakak kelas ataupun adik kelas ngumpul ribuan manggil bapak. Dina saat anu sama bapak dipanggil ku murid, bapak dipanggil ku dosen, tapi dina saat anu sama bapak mendapatkan panggilan ti lektor. Reka mana lupa bapak? Reka lektor, reka lupa bapak dosen. Lektor pak. Kaditu, sabab lektor mah nuntukeun kerek ngeluluskeun bapak. Kados nuntukeun rek mere jabatan ka bapak lamun dina bidang persekolahan. Lompat kaditu, lompat ka dieu mah sasama keneh, masih spekulasina tinggi. Reka mana tatkara makhluk sakabehna ngondang ka bapak. Memperlihatkan keindahan, memperlihatkan persiapan, menjanjikan berbagai janji, tapi Allah pun menjanjikan dengan ingat kepada Allah. Tapi Allah memberikan kepada bapak undangan. Man guruni adkurkum. Eling ka kaula, niscaya kaula ge eling ka anjeun. Man ingka Allah. Leres. Da kabeh ge nu Allah. La ilaha illallah. Naon bapak mentak lompat ka apa? Rumah sa loba dosa. Jadi bener loba dosa na ge balik ka Allah mah. Da bakal jadi tobat. Leres. Nyuhunkeun ampunan. Balik ka Allah da keur kaya raya bener. Ngaraka asup kayana jadi syukuran di hadapan Allah. Ari bapak kelebet syukur berarti la ajidan naku bakal ditambah nikmat. Amin. Jadi bener teras lompat ka Allah. Kitu mudah-mudahan. Bihaqqi la ilaha illallah. Ah gitu ya pengen. Mudah-mudahan abisan ayat bapak sadang husnul khotimah. Amin. Barokah karomah la ilaha illallah. Barokah karomah para aulia Allah. Anti dituna sumber dan tina ambiya wal mursalin. Mudah-mudahan ya Allah berkah selamat dina bisadaya dunia sareng akhiratna. Wabillahi taufiqul bid di mana wae anu memfasilitasi manatiban hotaman. Ya Allah sungguh abadi di hadapan Allah. Kul karunia Allah. Mugi Gusti dihaturkeun di dunia kene oke barokahna salametna sareng sanes kantenna di akhirat kantenan. Sabab di dinya mah holidina piha abada. Ya Allah barokah salamatkeun abdi sadaya dunia sareng akhiratna. Kiralah ngapunten kasuhun, hatur nuhun kasadayana, hadanullah wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.